وجود كيدم بقى مخالفات للحوادث قيامه بنفسه وحدانية قدرة إرادات علم حياة سما بصر كلام قادرا مريدا عالما حيا سميعا بصيرا متكلما هيا هبلانغ beda jeung kabeh nu anyar jumeneng kalawan zatna hiji Allah dina zatna hijina sifatna hiji pada melanana kawasa kersa uninga Allah nu hirupna ngadang uningali sasauran bukti kawasa bukti Allah kersa uninga Allah nu hirupna bukti nu ngadangu nuningali nudadau jadi sadayangan wajibna 20 adam hudusana mumasalah nil hawadis itiaj ta'adud ajzu wa karoha jahal maut somam yumbuk mun kaunuhu ajizan kalihan jahilan maitan asom ama abkam eweh anya ruksa serupa rejeng nu anyar butuhkana tempat yang butuhkan ngayakeun bimbilangan zatna sifatna sareng damelna apes kapaksa bodoh maut torek lolongna ire bukti Allah anu apes anu kapaksa anu bodoh mau torek lolong jeung pireuna wenang di Allahna midamel barang nu mungkin kaya anu wajib bidamel barang nu mungkin sidik amanah tablik fatana kizib khianat kitmam bilada bener kapercaya ngadugikeun rejeng pinter bohong cidera jeung nyumput kentur bodohna wenang di rusulna sifat manusia biasa kaya tuang leet angkat kulem saja bakna.